karahara pesantren ieu. Tarik ieu hadis. Tapi salatna nafilah, salat sunnah. Urang keur salat. Atau wa inda atka ummuka fa ajabaha, maka kemudian jawab dulu panggilan ibumu. Jadi orang keur salat. Sholli sunnat duha rakaataini istaqbal qiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bapak orang manggil. "J, kunci kotor mana?" Nah, iya hadis arti terlekna fada'aka abuka fa ajabahu. Kuduna ente lebih penting ngajawab panggilan orang tua. Naon artina salat duhana batalkeun heula. Kitu. Kunaon emang pi orang ka pasar, oh nya engkeun nya salat heula mohon. Teruskeun deui salatna teh. Ente teh mah geus batal. Ya. Gitu. Nah, batalkeun salat. Nah, ini menunjukkan bahwa orang tua itu penting banget. Perintah panggilan orang tua itu lebih penting derajatnya dibanding sholat sunnah. Iya ayat hadis menarik ya. Tapi Abah can nyaho. Kumaha ieu keterangan ieu na lengkap. Wa qala alaihi salatu wassalam idza kunta fi shalah, kalau kalian nih, kalau engkau sebagai seorang anak sedang sholat, fi shalah ay nafilah, oh ini mah sholat sunnah, fada'aka abuka, kemudian bapak ente manggil. Kumaha ieu urang? Ieu mah di hadis fa ajabahu, kemudian jawab eta heula. Wah, ini menarik ya hadis. Tapi sholatna nafilah, sholat sunnah. Orang keur sholat. Atau wa inda atka ummuka fa ajabaha, maka kemudian jawab dulu panggilan ibumu. Jadi orang keur sholat. Sholli sunnat duha rakaataini istaqbal qiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bapak orang manggil. "J, kunci kotor mana?" Nah, iya hadis arti terlekna fada'aka abuka fa ajabahu. Kuduna ente lebih penting ngajawab panggilan orang tua. Naon artina salat duhana batalkeun heula. Gitu. Atau ibu kita manggil gitu. Kerneangan, aji keur salat, teh hasna keur salat, teh jadi keur salat sunnah. Allahu akbar. Emak orang neangan. Mana ya? Hasna. Teangan di kamar eueuh. Lemari jerona eueuh. Teangan di ember eueuh. Kardus di bukaan eueuh. Teangan nepi ka tong sampah diacak-acak. Asna. Nyaona teu ngajawab eta teh keur salat. Nah, cek Rasulullah di hadis ieu fa ajabaha, jawab heula.
Ya, jawab heula. Nah, artinya gitu ya. Ya Abah memahami ya dua. Hiji pajabaha teh artina geus batalkeun heula salatna. Engke teruskeun deui. Teruskeun deui teh lain kieu. Urang geus meunang salat duha sarakaat. Terus Nek, mohon Bu, mohon Mi, mohon Mah. Abdi keur salat heula. Ulangi deui salatna. Lain kemudian diteruskan Allahu Akbar sarakaat ya. Terne nya Bu, nuju naon salat duha. Oh nya atuh sok salat heula mohon. Kunaon emang pi orang ka pasar. Oh nya engkin nya salat heula mohon. Teruskeun deui salatna teh. Henteu eta mah geus batal. Ya. Gitu. Nah, batalkeun salat. Nah, ini menunjukkan bahwa orang tua itu penting banget. Perintah panggilan orang tua itu lebih penting derajatnya dibanding sholat sunnah. Kieu abdi bimbang ya. Rek sholat sunnah tapi dititah ka pasar ku kolot. Jadi kumaha ya Ieu mun bisa mah kieu cek Abah. Mamah abdi sholat sunnah heula nya 2 rakaat wios. Nah, kitu. Oh, muhun atuh wios doakeun mamahnya. Muhun kita sholat duha nembe ka pasar. Meser cabe 2 ton. Gampil eta mah. Oh nya. Kitu. Mun bimbang nyarios we heula. Bisi emak urang teu nyahoeun urang arek salat sunnah. Tapi mun kieu kumaha cenah. Mah abdi salat heula nya, salat sunnah heula sakedap. Entong atuh ke kaburu tutup itu. Da itu mah tutupna teh kedeung jam 9 pas tutup ye kurang 5 menit deui. Mun salat 2 heula tuh engke kaburu tutup. Nah, mun kitu kumaha? Maka mengacu ke hadis ieu berarti kita ikutin dulu perintah orang tua. Kayak gitu. Ya. Jadi ini ingin menunjukkan Rasulullah bahwa penting banget. Jadi kalau kita nanti jadi orang tua, teknik jadi ibu-ibu, iyalah. Mah 20 tahun ke depan asoheh, cek iklan di YouTube deh. 20 tahun ke depan ke dandanan ini aki marawa anak gitu ya. Kapanggih deui gitu. Tah urang engke mun urang jadi kolotna karena soleh kerja di anak pan jadi anak urang ge insyaallah soleh. Jeung hayang soleh. Gitu. Ayeuna mah ya kieu kene. Rian, Cileuhan kene, ya. Yuda dahdiran kene. Kamana-mana dahdiran kadang. Da banyak sarena kumaha. Resep teh, asa pules teh. Ya. Geus kitu. Si Eben mangis tong diomongkeun deui lah. Sagalana aya laleur kumpul nya. Sep. Ayeuna mah kitu keneh Cileuhan keneh, dahdiran keneh, ya. Loba laleuran keneh. 15 tahun ke depan, 20 tahun ke depan. Ya, saja. Lain naon. Kana beunanya oh iya pengusaha hordeng tingkat Asia. Ya, se-Asia pokoknya. Hordeng kabeh ka Eben. Di India nelpon ka Eben. Ben, mere ge jahe Ben. Kirim hordeng ke India. Ke Jepang ke mana kirim. Bisa jadi. Agus ayeuna edit foto doang. Kayak jadi edit foto di Hollywood. Ya. Ngeditan video jeung foto neraka.
jadi ahli. Ayeuna mah kieu kene. Biasa kene serasa. Tapi engke 1 tahun, 2 tahun, 10 tahun, 15 tahun ka hareup kan beda. Kajen lah. Reureuy os kitu. Oh nu nyaho. Teu aya nu terang. JJ ayeuna masih cicingan. Tahun hareup bisa jadi pelatih boxing. Box. Wah, JJ. Box. Keren. Box kabeh. Ya. Saciteureub kabeh boxna ku JJ. Kabupaten jadi atlet tingkat nasional. Ya. Tingkat dunia menang tingkat akhirat. Box kabeh malaikat box. Ampun cek batur teh karunya teh santri abah stres. Nggak kapangi batur box. Kang cuanki lewat mang box. Yang sayur box kabeh box. Ada. Teu aya nu terang. Nu penting mah urang niatna tholabul ilmi. Tah eta nyaritakeun tentang lebih penting menjawab panggilan orang tua. Komo mun urang ngan keur sare do. Wah, mana Yuda, mana Aji keur bobo. Buru ieu tah ngaji komo ieu mah. Ya. Gitu. Kade ya. Entang kemudian karunya bah keur sare. Pan peuting ge sare. Pan tadi ge sare, pan loba kade. Fa'azabathu. Iya mah kan latihan di pesantren. Engke mun di imah kan kuduna geus biasa. Gitu. Karak sare. Rut udang. Mama, aya nu bade di bantosan teu? Ku Yuda. Gitu. Oh teu aya. Bantosan we lah wios. Piring-piring kumbahan entong kumbahan ku Yuda padahal karak di kumbahan kumana. Oh ya bekan mana. Duh aing mah ieu budak bager ku bager tapi stres. Karak di kumbahan beres. Karak ge garing geus di kumbahan deui atuh baseuh deui. Ya ku bager-bager keur ieu pi kesabeleun ayeuna pi bagereun. Ya. Gitu kan. Tapi ya begitu memang harus. Penting orang tua. Kalau orang mangkat ya. Arek nyebrang. Kalau orang nyebrang. Naon? Ayo sok saha. Mangga. Mahi keneh tempatna. Sok geser. Oh siap, mangga. Waalaikumsalam. Sok calik we heula. Kayak salamana. Bisa Sunda? Bisa. Bisa. Orang mana emang? Orang Padang Jawa. Orang Padang Jawa. Bisa Sunda tapi. Padang KB. Padang Jawa, Padang KB. Tapi mah di mana? Di Ciriung, Pak. Oh, Ciriung. Ya, Cibinong. Oh, sok selamat datang. Tinggalin atuh ya. Tuh naon ya. Ya, enggak apa-apa ya. Iya, Pak. Mudah-mudahan berkah. Kemen teh sempat datang ke dia, lihat teh Facebook-na. Live streaming ada. Bagus. Nih kita lagi ngobrolin bakti kepada orang tua. Jadi kalau orang tua ridho ke kita teh, semua pintu surga tuh dibuka oleh Allah. Gitu. Jadi nggak usah khawatir. Ngan memang yang susah itu adalah bagaimana membuat orang tua kita itu ridho. Ridho tanpa dipaksa gitu. Ridho tanpa dipaksa teh sok ieu
doa teh keluar teka rasa gitu. Karena resep tadi tah. Ya Allah, anak orang pas liburan pulang pesantren resep ningalina. Beres sholat subuh ngepel, beres ngepel nyuci piring, beres nyuci piring nyapu halaman, KB halaman, tapi ke halaman lapangan bola disapu. Resep teh ningali Yuda gitu teh. Ya Allah. Asa eueuh capek gitu. Geus ngepel lapangan teh seura-seuri. Ya Allah, anak urangnya dibungaheun ya, bari khawatir ge urang. Ini teh sehat apa stres. Tapi kalau udah muncul doa kayak begitu, mudah-mudahan sukses anak orang teh. Itu mah udah. Futihat abwaabul jannah nu kitu. Saya tuh kayaknya nggak bakal dibukakan pintu surga. Kenapa? Saya dulu anak bandel. Orang bader ya Pak. Ke SMP, ke SD. Terus maut kolot. Kolot orang maut kumaha ya urusanna. Punten ya. Misalnya baturan abah ke SMP. Gitu. Bader pisan. Terus maut kolotna. Ayeuna sok ceurik asa naon can minta maaf ka kolot teh. Kumaha ya cek abah teh. Atuh tenang we. Kunaon? Nah. Karena doa kita mah mesti nyampe ke orang tua kita. Doa anak yang soleh mah mesti nyampe. Tapi bukan ke kuburan orang tua kita terus minta maaf ke kuburan. Temen. Kalau orang maut ya di kuburan terus ma ampura abdinya keur ieu bader. Cek mah orang di kuburan teh muhun. Nu aya lain di hampura tapi lupa. Lain mun ka kuburan lain minta di hampura tapi berdoa. Kajeun keur ngariru ngaji. Berdoa, ya Allah, bareto urang meuni bader pisan ngalawan wae ka kolot. Ayeuna korot urang geus dikubur kieu. Urang minta ya Allah ampuni dosa saya ya. Ieu ka emak urang nu geus dikubur. Minta dihampura. Gitu. Ya, lain minta dihampura ka kuburan. Resep. Ya gotong ada. Digotong. Elau. Ben. Kadikeun heula ya, ka dapurkeun heula. Meng gitu. Kudu dua nana. Jideun. Behereuna di ditu. Ya, lanjut ke hadis selanjutnya. 5 menit deh. Wa qala alaihi salatu wassalam man wada'a ta'aman thayyiban, siapa orang, maksudnya seorang anak, wada'a ta'aman thayyiban, dia kemudian mempunyai makanan yang baik fi baitihi, di rumahnya, wa akalahu, kemudian seorang anak itu makan makanan itu duna walidayhi, tapi orang tuana tengilu dahar, ahramahullahu ta'ala ladidatu amal jannah, maka haram bagi anak tersebut mencicipi nikmatnya makanan surga. Jadi kieu ya. Orang sebagai anak misalnya, semoga pagawean, boga imah, cicing di imah jeung kolot urang atau urang cicing di imah kolot. Mamawa cilok, mangkaning cilok teh ngeunah teh. Tilu ya. Mau cilok ka imah. Kolot urang nyahuan. Urang dahar we cilok sorangan. Bari carita, mah ngeunas ya cilok ieu mah. Meuli di mana? Di sekolahan tadi. Kona eueuh deui cilok ngeunah sa Indonesia pokona.
di sekolahan abdi doang. Siap. Dahar mana ningalikeun. Misalnya ini jero hatena teh. Ya Allah, carita-carita nawaran henteu. Beri dahar orang tuana. Itu misalnya. Kade ya. Anak yang seperti ini makan makanan yang baik, ngeunah, lezat, tapi orang tuana teu dibere, maka Rasulullah haram bagi anak ini mencicipi nikmatnya makanan surga. Gitu. Maka mun urang di mana-mana aya nu mere, misalnya keur ulin aya nu mere duren. Aya urang meuli duren babarengan. Ka imah tong sok carita ka kolot. Carita ngeunahna doang. Tadi ngeunah teh duren sia. Urang beak 3. Ari mah urang kadenge caritana doang kade. Mun dibeulikeun, komo mun urang meuli sorangan caritana doang kade. Apa maksud hadis ini? Hadis ini ingin mengatakan sebagai seorang anak mah dahulukan juga orang tua. Mawa cilok 3 tawaran heula, entong urang heula. Mama, ieu cilok aya ieu. Mau enggak mama? Cek mamah teh, henteu ah. Tos wareg, sok we mangga. Baru kita makan. Atau ada lagi adab yang lebih baik apa? Mau tidak mau orang tua kita mah tetap misahin. Kan kolot masuk ieu teh naon? Hayang teu henteu ah. Hayang teu henteu ah. Geus beak we nanyakeun, "Mana tadi?" kan sok kitu ya. Kan sok aya kolot nu kitu. Nah, selaku anak kita harus tahu itu, adab, harus ngerti. Ya. Jangan mi hayang duren teu henteu ah tos wareg. Alhamdulillah ya Allah. Ku abdi sadaya nanya mi. Muhun. Terus. Jangan. Bagi nih buat orang tua, nih buat kita. Mau dimakan mau tidak itu terserah orang tua kita. Kayak dibalikeun deui aya henteu ka anakna, ka anak urang misalnya. Abah ya mere duren ka umi abah. Terus ku umi abah diberekeun deui ka si Karin. Eta mah terserah. Yang penting urang mah abah mah selaku anak geus mere. Gitu. Jadi jangan sampai kita teh sorangan. Ya. Urang seueuh kolot lah lapar komo teu meunang nah gitu. Lain adab anak yang soleh. Bukan adab anak yang dapat ridho dari Allah. Gitu. Ya. Bah emang gitu. Ahramallahu ladzidatu amal jannah. Man bata sub'anan atau riyanan wa ahadu walidayhi ji'an aw aitsan hasarahullahu yaumal qiyamah ji'anan wa aitsanan walam yastahillahu ta'ala min adabihi yaumal qiyamah. Ieu anak urang selaku anak seueuh pokona haus henteu naon seueuh we karena naon urang mah loba gawe ngeunah gaji gede kesehatan terjaga, makanan terus tersedia di kulkas teh. Dibuka kulkas makanan kabeh. Beak buah meuli deui, Tapi kolotna, nah kade kolotna malah sebalikna, di imahna eueuna naon. Neangan dahar hese. Padahal urang deukeut eta imah kolot, dia imah urang. Komo mun urang tinggal jeung kolot, kade. Kenapa? Maka dia dalam hadis ini dikatakan maka Allah nanti akan memberikan dia kelaparan. Yaumal qiyamah. Di hari kiamat. Kemudian apa? Walam yastahillahu ta'ala min ajabihi yaumal qiyamah. Allah nggak bakalan malu sama sekali mengajab anak itu di hari kiamat. Geus eueuh sayang-sayang na Allah ka anak nu kos kitu mah. Ini Rasulullah ingin menunjukkan bukan azabnya sebenarnya.
bukan ingin menunjukkan kemudian bahwa kita akan kelaparan yaumul kiamah, bukan, tapi ingin menunjukkan bahwa adab kepada orang tua mengenai makanan itu begitu dijaga. Orang muslim mah boga adab gitu kuduna kakolot teh gitu. Tapi perumpamaannya seperti itu. Seakan-akan Allah tuh nggak bakal malu lagi ntar di hari kiamat mun arek nyiksa ente nyiksa we geus. Teu kudu tatanya deui. Kunaon sebab ente akhlakna kakolot gitu. Itu hanya sebagai contoh. Tapi pelajaran nu di jerona ingin menerangkan bahwa sebagai seorang anak sampai kepada makanan pun harus punya aturan tata cara, kemudian adab yang baik kepada orang tua. Sebaliknya entong main cokot wae kadaharan nukolot aing ieu lah. Orang tua saya inilah kumaha aing we cokot. Mak meuli baso mangkat saeutik baso geus tinggal 3 tadina genep karak ya. Nanti nu diharap kue non? Kue Samir. Kue Samir. Ini biasa ya anak-anak abah. Cinta. Angkat deh kalau titik, balik deh, tinggal hiji. Kamana itu Samir? Pas dikeun sarung tara ragagan. Samir ya Allah. Ampun. Taman dipersilahkan. Tapi mun teu dipersilahkan ku kolot kade. Ya, dipersilahkan mah kajen. Sok atuh eta samirna. Henteu. Sarua teh ya lalaki ngawewe. Henteu nyokot teh pecisa kedeung. Leungit rujak teh. Ya Allah, tinggal mangkokna doang. Tapi kalau kata orang tua enggak dipersilahkan, hati-hati ya. Minta izin heula, walaupun itu makanan orang tua, gitu. Sanajan orang tua mah insya Allah ridho. Hanya ingin menunjukkan Rasulullah bahwa adab kita balasannya surga. Kan cuman begitu doang sebenarnya. Iya tuhnya nyuhunkeun kuehna. Ada orang tua yang ngelarang kalau itu memang makanan milik orang tua kita. Kolotna pasti nya tuh sok eta mah nu mah ieu gitu. Pasti diperbolehkan. Kenapa kita harus izin? Ini sayang padahal. Sebenarnya izin teu izin ge pasti orang tua mah mere. Tapi kalau kita izin balasannya surga. Kan cuma izin doang, tapi surga kakolot mah. Artinya orang tua mah betul-betul di hadapan Allah mulia. Izin doang kita minta makanan, izin doang ngambil makanan dianya, balasannya surga. Padahal tuh izin ge pasti dibere. Jadi kan sayang. Kalau sebenarnya sama-sama makan kan, sama-sama dibere. Tapi mun izin mah orang balasannya surga. Mun teu izin mah orang biasa we eta mah, ridho orang tua doang. Menang kadaharan doang kan gitu. Ya? Makanya ku abah makan di awal ge ya anak-anak abah tapi aya makanan di kulkas dahar we gitu mun aya di dinya dahar we kunaon bisi engke ya muka kulkas loba kadaharan kas kitu teh keruan yuda dia ya gitu. Makanya sok ya dahar gitu. Mangga ari abah mah. Gitunya tong sieun. Tapi tadi sanajan ridho kitu ge eta mun izin heula mah balasana putihat abu-abul jannah. Padahal izin doang. Ari ridho mah ridho we teu naon. Tapi urang aya adab nu baik gitu. Ya. Bunda wios ieu ku Yuda sadayana wios. Naon sambel lebok tak sia sambel kabeh gitu ya Allah. Ini
Rasulullah ingin menunjukkan bahwa di sisi Allah perilaku kita terhadap orang tua tinggi derajatnya, tinggi balasannya, dan tinggi pahalanya. Gitu. Allahumma ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Gitu heula. Jam 10. Mudah-mudahan pengajian kita berkah. Siapa namanya? Adit itu. Pandi. Pandi Black. Oh, geus warauh ya. Malana geus warauh. Aji geus warauh. Can. Kayak kenalan. Silahkan. Nanti ngaji tiap malam Jumat. Tadinya menambah can keluar berarti mulai weh heula ngaji saha heula. Yasinan. Segituna. Karake abah ngaji kitabna. Telatnya tadi jam 8:30 karep marulai. Dibuka we. Atau misalnya istri heula nu darongkap geus mulai heula. Tong dibiasakeun nungguan nu telat gitu. Tapi nu telat kudu ngulang, kos wirid. Nu datang teh heula mulai we. Tapi engke nu datang pandeuri ngulang deui. Nu kating galeun gitu. Nungguan nu telat wae mah kebiasaan. Oh, anjing. Kapol lagade maot ende. Ayo Sadaqallah al-azim. Orang tutup kudu Allahumma sholli ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radali tabarakta kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Allahumma hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Kita berdoa ya Allah, mudah-mudahan kolot orang, ibu bapak orang senantiasa diampuni dosa-dosana ku Gusti Allah, diridhoi segala amal ibadahna, dihampura segala dosana, dimudahkeun segala urusanna, disehatkeun jasmani jeung rohanina, dibageurkeun lahir jeung batinna, diselamatkeun dunia jeung akhiratna, dimudahkeun di alam kuburna, diterangkeun jeung diluaskeun di alam kuburna, jeung mudah-mudahan orang selaku anakna jadi anak yang soleh, solehah, anak yang berbakti kepada orang tua, tahu adab, tahu akhlak, tahu perilaku bagaimana kepada orang tua kita. Mudah-mudahan Allah ridho keberadaan kita di pesantren. Mudah-mudahan Allah meridhokan kita di pengajian majelis di pesantren. Mudah-mudahan Allah mudahkan pelajaran kita, mudahkan pemahaman kita, tetap memberikan semangat kepada kita, mensehatkan lahir dan batin kita, memudahkan rezeki kita, memudahkan segala urusan kita, memudahkan hafalan Quran kita, memudahkan hafalan kitab kuning kita, pemahaman kitab kuning kita, memudahkan pelajaran ngaji baca Quran kita, memudahkan ilmu-ilmu lainnya yang mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ya Allah zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ya Allah la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlika ya Allah wa bi quwwatika ya Allah wa bi qudratika ya Allah wa bi ismatika ya Allah atina ma ataita min ibadika sholihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maulana ya Maulana ya Sami du'ana bi rahmatika ya Rabbi la taqta
Ya Sami du'ana birahmatika ya Rabbi la taqtarajana Maulana ya Maulana ya Sami du'ana bihurmati Muhammad balighna Maulana sekali deh Maulana ya Maulana ya Sami birahmatika ya Rabbi la taqtarajana Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.